Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Gigireun beulah kencak katuhunana daraku Aji Sutra jeung Kirana. Tapi Mbah Camani Sakti masih kena bisa cumarita. Kawilang hebat oge daya tahan Mbah Camani Sakti dina waktu harita. Aji Sutra nyepangan dengan guruna bernyarita di barung ku hate anu nalangsa. Sedih ningali kayaan Mbah Camani Sakti anu keur ngararasakeun kanyeri. Kudu kumaha teh teh Ki Guru? Nyaya kada kumaha ieu teh? Aji bingung. Aji bingung cara ngubaranana. Kangaranan anu nyandangan tatu di jero seperti anu kalenapan ku Ki Guru ayeuna. Sedengkeun di lembur anu deket ka tempat urang oge taya tabi beningan. Kirana ge harita milu nyambungan caritana Aji Sutra sorana dumareda. Ki Guru sing kiat Ki. Tadi percaya Ki Guru bakal pulih deui seperti biasa. Kumaha cara ngalandungan anak Rita tur jaro atau Ki Guru? Mbah Camani Sakti ngebagikan panitipna ka Aji Sutra jeung Kirana. Telila terus cerita getaran sorana papaur jeung barinahan ka nyeri. Dewek memang kudu bisa nerima kana ieu kenyataan sedih. Kirana tatu jero dewek moal aya nu bisa ngubaran. Sedih. Jadi mana duaan teu kudu neleangan tabib yang ubar dina sesa waktu jeung kekuatan dewek. Dewek rek amanat ka ilahing duaan. Aji Sutra jadi beki tambah nalang sahatena ningali kaayaan anu jadi guruna. Kumaha amanat naon Ki Guru? Jelaskeun ka Aji. Di mana dewek rumpak caringin di beruan? Ajaling pati ku ilaing duaan. Penta ka sejalumpit adi dewek simpenan dewek nu dititipkeun ka manehna saji kirana. Nah naon kitu eta simpenan anu dititipkeun ka Ki Jalumpit ku Ki Guru teh? Mangga simpenan naon teh ya Ki Guru? Guru dewek kungsi mere kanyaah mangrupa catetan. Rahasia jurus pedang naga bulung. Rasa kalian jeung sepasang pedangna nyaeta sepasang pedang naga bulung. Eta kanya ati guru dewek teh dititipkeun ka si Jalumpit adi dewek. Dina sesa tanagana harita ku Mbah Camani Sakti dicaritakeun yen sapasang pedang naga bulung jeung catatan rahasia jurus pedang naga bulung disimpen dinya jero peti.
anu saterusna dititipkeun ka Ki Jalumpit. Dijelaskeun ku baca manis sakti manehna henteu bisa ngayakinkeun jurus pedang naga bulung. Sabab eta ilmu silat kudu dilatih ku pasangan jadi anu bisa ngayakinkeun eta ilmu silat teh kudu salaki jeung awewe dina harti ngajodo atau sajodo. Sedengkeun baca manis sakti buku teboga batur hirup. Saterusna baca manis sakti nerangkeun ngeunaan kaampuhan sapasang pedang naga bulung anu kaayanana beda jeung pedang biasa. Sabab pedang naga bulung mah lain ngakurilap herang jeung seukeut. Tapi sapasang pedang naga bulung mah hideung melas jeung herang. Satiap bantruk jeung pakarang naon bae moal aya anu bisa nahan kakuatan jeung kaampuhan eta sapasang pedang naga bulung. Mbah Camali Sakti mere gambaran Kaji Suta jeung Kirana. Mun akhir barening supagi geus bisa nyangking sapinuhna jurus pedang naga bulung, mangka dina mangsana makalangan di dunya kajawaraan tacan tangtu aya jago atawa jawara anu bakal mampu mapakan kana tahapan ajin pangarti ilmu silatna Aji Sutra jeung Kirana. Harita Aji Sutra jeung Kirana pada ngabandungan kalawan Daria amanati anu jadi guruna. Anu kayana beki tambah berat dina renghapa napasna, panona jadi semu anu kuyu teu beda ti cempor anu rek beakeun minyak. Tah kitu saji Kirana, ilaing duaan kudu bisa ngawasa jurus pedang naga wulung. Saterusna ilaing duaan kudu bisa malas pati ngabinasakeun si topeng mayit ku kahebatan jurus pedang naga wulung jeung kakuatan oge kaampuhan sapasang pedang naga wulung. Si topeng mayit bakal mampu dibinasa. Mbah Camali Sakti ngalepaskeun napas panuntungan di tungkulan ku Aji Sutra jeung Kirana dua urang muridna. Hanya lupa campur jeung rasana langsa keur Aji Sutra oge Kirana. Sabab cacan oge bisa sapinuhna nyangking elmu ti Mbah Camali Sakti anu jadi guruna. Tapi anu jadi guruna geus tinggalkeun pikeun salilana. Aji Sutra jeung Kirana sanajan bari hati anu sedih nalangsa. Harita henteu terus balabuh dina bang balu. Marahna duaan memang kudu bisa narima kana kanyataan papisahan jeung anu jadi guruna. Sanggeusna mula saralayon Mbah Camani sakuma mistina saterusna dikuburkeun dina lahan kosong anu teu jauh jarakna ti imahna Mbah Camani Sakti. Narangtung ngarendeng digigireun gunukan taneuh beureum mangrupa kuburan anak Mbah Camali Sakti. Harita Aji Sutra jeung Kirana pada nalarik napas panjang. Aji Sutra anu harita ngomong lalaunan. Kirana, urang kudu bisa ngalaksanakeun naon dihareupkeun ku Ki Guru. Urang isuk jagading pagetoh mun urang geus bisa ngawasa jurus pedang naga bulung. Urang kudu bisa malas pati ka si topeng mayit. Rasa hanjeuma akan ge aya ieu teh Kirana. Sabab urang cacan oge jucung bisa ngayakinkeun sapinuhna ilmu anu jadi guru. Tapi kabeh ninggalkeun urang gara-gara si topeng mayit Kirana. Kirana nyepengan leungeun katuhuna Aji Sutra beritus nyarita. Si topeng mayit memang kejem jeung telengas dina tindakan anak Kang. Mana geus henteu mere diampun ka guru urang. Kada di abdi cacan sudi rasaning ati. Mun cacan bisa malas ka nyeri, malas pati ka si topeng mayit Kang.
Anu matak urang kudu bener-bener singkepikeun kabisa ngawasa jurus pedang naga wulung. Sakumaha anu diamanatkeun ku guru urang Kang Aji? Bener kitu Kirana. Anu matak isukan mah urang geus teu kudu miceu di waktu. Urang ngindit nepungan ke jalumpit. Malah akang jadi boga pamikiran mumpung engke aya di tempat laki jalumpit. Kumaha kitu Kang? Urang sakalian we. Minta disalametkeun dina harti urang hirup ka hiji ngalaki rabi. Jadi urang bakal leuwih sumanget jeung tekun dina ngayakinkeun jurus pedang naga wulung teh Kirana. Coba kumaha satuju Kirana kana eta pamikiran akang. Ingalingan we abdi mah Kang Aji. Anu penting jurus pedang naga wulung dina waktu anu sacepetna. Kudu bisa kacangking ku urang Kang. Malah keur abdi mah boga kayakinan. Eta jurus pedang naga wulung teh bakal ngajodoh keur urang duaan Kang Aji. Bener Kirana. Cek keterangan guru urang Mbah Camani Sakti ge, jurus pedang naga wulung dibarengan ku senjata ampuh na sapasang pedang naga wulung dina mangsana digunakeun sacara pasangan. Tah, cek guru urang bakal leuwih hebat tibatan ilmu silat guru urang. Eta anu jadi dorongan sumanget keur abdi oge Kang Aji. Mun akhir baraning supagi urang tos bisa ngawasa sapinuhna jurus pedang naga wulung. Saterusna urang ngayakeun baritungan Malespati ka Situ Bae Mayit Kang. Urang bakal ngarasa suka jeung bahagia. Nepikeun kabisa ngabinasakeun Situ Bae Mayit. Bakal tenang arwahna baca melisa figur urang, Kang. Malah keur akang mah lain saukur Si Topeng Wayit pungkul. Dala sanajan si Jaka Sinang Lingge kudu sarua nasibna ka Si Topeng Mayit Kirana. Sabab gara-gara si Jaka Sinang Ling anu dibela ditulungan ku Si Topeng Mayit, akhirna guru urang tarungayunan Si Topeng Mayit. Eta anu ngajadikeun akang dendam ka si Jaka Sinang Ling teh. Hari keur abdi mah kieu Kang Aji. Da puguh engke urang makalangan teh babarengan Kang. Jadi sahawai anu wani ieun masalah jeung urang, tangtu bakal ngarasakeun akibatnya Kang. Dina mangsana urang makalangan, urang kudu mampu nyelebet kengeran di dunia kajawaraan Kang. Urang bakal menang julukan sapasang jawara naga wulung Kang. Ya benar gitu Kirana. Kita pisan anu diharapkan ku akang oge. Seterusnya ngenaan urusan jeng Silaras Anting, sok sanajan bener adi sorangan, tapi lantaran sarakah engke mah paguron Topeng Laras anu tempatna di mahkot akang almarhum kitu di sakabeh raja kaya anu ayeuna di hak ku Silaras Anting kudu direbut ku urang Kirana. Jadi engke mah giliran Silaras Anting anu bakal diusir ku akang. Kangaranan urang geus nyicingan imah klot akang jeung ngawasa sakabeh raja kayana. Kahirupan urang mah susah Kirana. Urang bakal aya dina kasenangan. Kitu cek akang mah. Coba kumaha cek Kirana? Nah eta mah nya ari abdi mah tangtu bakal ngarojong Kang Aji. Malah cek abdi mah Laras Anting tos ditundung mah urang kari ngadegen paguron anyar we atuh Kang. Paguron anyar? Paguron anyar. Ya bener oge tah pamikiran Kirana teh. Kangaranan urang boga paguron mah moal make kudu lunta ka mana-mana nya. Cikan, naon kira-kirana ye ngaran paguron anu pantes sekirana? Ngenaan ngaran paguron mah paguron ajirana naga wulung Kang. Ajirana naga wulung?
Nya ajirana teh gabungan ngaran urang duaan, Kang. Naga Wulung ilmu silat urang nyaeta jurus pedang Naga Wulung. Kangaranan urang tos boga ngaran di dunya kajawaraan mah tangtu paguron urang oge bakal loba anu ngadatangan, Kang, anu hayang jadi murid. Ya, kangaranan urang geus jadi pupu paguron mah tangtu we bakal pada ngahargaan, Kang. Cek akan kumaha, Kang? Ya benar gitu kirana. Ayo ah, urang-urang wae nama Ki Guru ditinggalkan heula ya ku Aji jeung Kirana. Amanah Ki Guru ngeunaan Malaspati kasih topeng mayit. Engke dina waktuna ku Aji jeung Kirana bakal diwujudkeun jadi kenyataan, Ki Guru. Geus kitu mah harita Aji Sutra jeung Kirana terus ninggalkeun gunukan taneuh beureum nyata kuburanana Mbah Camani Sakti. Caturkeun harita di tempat sejen Mbah Buyut Jamarut anu nyandangan tatu di jero anu parna. Harita ku Ki Barujul teu dibawa ka tempat padumukan manehna. Tapi dibawa ka paguron Topeng Laras. Harita Laras Anting jeung Dewi Angrum puguh we karageteun ningali kadatangan Guntara anu bari mangku Mbah Buyut Jamarut dibarengan ku Ki Barujul. Saterusna Mbah Buyut Jamarut harita dipernahkeun di salah sahiji kamar ku Laras Anting. Kahayaan Mbah Buyut Jamarut masih keneh dina kahayaan teu inget di bumi alam. Geus kitu saterusna Laras Anting jeung Dewi Angrum katut Ki Barujul kitu di Guntara ngariung opatan di tepas. Dariuk dina koresi Ki Barujul anu harita miheulaan muka caritaan. Dah, kukula geus dijelaskeun nu dipangku ku Guntara teh nyata Mbah Buyut Jamarut guru kula anu kungsi dicaritakeun kalas jeung Dewi. Tapi henteu kudu salempang, Mbah Buyut Jamarut saukur butuh waktu sababaraha poe pikeun mulihkeun kasihatanana. Laras Anting nutup kaki Barujul bari tos carita. Kayan Mbah Buyut Jamarut juga kan kadipangku ku Kang Guntara dina kayan teh inget di bumi alam teh. Tangtu sanoge aya sabab-sababna pangitan pangersa. Dewi Angrum milu nyambungan kana cerita Laras Anting. Mun kumaha eta dukeun ka kitu Kayan Mbah Buyut Jamarut teh pangersa? Ki Barujul ngabagikeun panitipna ka Laras Anting jeung Dewi Angrum telila terus cerita. Aya kajadian anu di luar dugaan ya teh. Kula sorangan memang henteu nyangka mun Mbah Buyut Jamarut teh bakal ngaranapan kajadian anu saperti kitu. Ngeunaan jujutana mah sok jelaskeun Guntara. Harita Ki Barujul litah Guntara ngajelaskeun ngeunaan sabab marga lantaran pangna Mbah Buyut Jamarut dipangku ku Guntara dina kahayaan teu inget di bumi alam. Guntara harita mereka terangan ka Laras Anting jeung Dewi Angrum. Ku Akang ayeuna bakal dijelaskeun. Jujutan kajadian anu lumangsung anu jadi marga lantaran Mbah Buyut Jamarut cadangan tatu di jero anu kabilang parna. Guntara saterusna nyaritakeun ngeunaan kajadian ti mimiti datang ka kampung kahuripan ngajuroga imahna Sirawing. Karep pamaksudan Mbah Buyut Jamarut nyata rek kabinasakeun Sirawing. Sabab mun Sirawing geus binasa mah numpurkeun keluargana Sirawing tapi bakal leuwih gampang. Tarungna Sirawing jeung Mbah Buyut Jamarut dina pungkasanana mangsa masing-masing pada ngagunakeun kakuatan puncakna. Ngajadikeun Mbah Buyut Jamarut kitu deui Sirawing pada rubuh dina kahayaan teu inget di bumi alam. Pada nyandangan tatu di jero anu parna. Malah dicaritakeun oge ku Guntara waktu Ki Barujul rek meresan Saraswati. Tapi jadi gagal lantaran kabaru datang si Topeng Mayit anu nurungan. Laras Anting jeung Dewi Angrum ngabandungan pinuh perhatian kana guaran caritaan Guntara. Sanggeusna ngarasa cukup mereka terangananana harita Guntara terus mungkas caritanana. Jadi kitu jujutanana ngeunaan kajadian anu lumangsung teh.
Tapi lana cing Dewi tu kudu salampang ku kayan Mbah Buyut Jamarut. Sakumaha anu dicaritakeun tadi ku pangarsaki barujul? Dina waktu dua atawa tilu poe lilana kayan Mbah Buyut Jamarut bakal pulih di kasehatanana. Laras Anting narik napas panjang dibarengan ku hate anu hanyeuleu. Sabab upaya anu dilakukeun ku Ki Barujul jeung Mbah Buyut Jamarut tetela masih keneh gagal, tacan bisa ngawujudkeun karep jeung kahayangna Laras Anting. Ningali Laras Anting anu ngahuleng harita Dewi Angrum anu saterusna cumarita. Abdi kitu deui nyimas Laras Anting, nganuhunkeun kana upaya anu tos dilakukeun ku Pangarsa Ki Barujul sareng Guntara. Oge Mbah Buyut Jamarut. Atuh ngeunaan upaya anu dilakukeun teu acan tiasa ngawujudkeun ka payeuna Nyimas Laras Anting, eta tiasa dimaklum. Tiasa dimaklum ku abdi sareng Nyimas Laras Anting. Anu janten emutankeun abdi duaan mah ngeunaan si topeng mayit ieu teh pangarsa. Laras Anting milu nyambungan kana caritana Dewi Angrum. Muhun, eta tangeunaan si topeng mayit anu jadi salampangkeun abdi teh pangarsa. Dimasarkana keterangan ti Kanggung Tara tadi, kayan si topeng mayit teh tos pulih deui tina tatu di jeroana baluka Tarung Sang Sirawing. Abdi teh salampang, inggih si topeng mayit teh aya sumping ka dieu kitu pangarsa. Ki Barujul ngahulang sakedeung siga anu keur mikir teuila terus carita. Kasalampangan Laras jeung Dewi Kudikula bisa kaharti. Tapi cek kijiran kulama si topeng mayit moal maka ayah datang ke dia. Jadi Laras jeung Dewi untuk kudu selempang si topeng mayit bakal tereh-tereh datang ke dia. Sing tenang weh, sing tenang. Ulu kula Mbah Buyut Jamarut lain ngan saukur ngawasa ilmu silat anu hebat. Tapi ngagayuh kekuatan gaib tujuh guriang. Wayana kitu dina waktu anu moalila bakal pulih deui kanyat kana teh kaayananna. Barang teu kun. Mun Laras kitu pangarsa. Jadi celakang mah Laras jeung Dewi sing tetep aya dina katenangan we lah. Sanajan bener pangarsa Ki Barujul aya jajaten ku si topeng mayit, tapi mun engke Mbah Buyut Jamarut geus pulih kakuatanana, saterusna aya datang si topeng mayit jelas anu bakal ngayunan teh pasina oge Mbah Buyut Jamarut sareng pangarsa Ki Barujul. Kangaranan ning hareupan dua lawan sakaligus mah bisa dipastikan si topeng mayit bakal bisa dibinasakeun. Kitu cil pamikiran akang mah. Laras Anting rada deg-deg oge hatena. Ngadengi caritaan ti Guntara jeung Ki Barujul. Da puguh ke Laras Anting kitu deui Dewi Angrum mah taya deui anu diharepkeun. Bisa ngabantu pikeun jeung hareupan tindakan bakal dilakukeun ku si topeng mayit teh Iwati Ki Barujul jeung Mbah Buyut Jamarut. Neuteup ka Ki Barujul harita Laras Anting terus nyarita. Abdi rada deg-deg sareng tenang atuh ari kitu mah pangarsa. Mudah-mudahan we atuh Mbah Buyut Jamarut engga pulih deui tina tatu di jerona. Nah teu perlu ge bantuan tabib gitu kanggo ngalandongan Mbah Buyut Jamarut teh pangarsa. Kangaranan tatu di jero nu ayeuna keur kahandapan ku guru kula mah jelas moal bisa diubaran ku tabib atuh Laras. Ceuk kula ge eta Mbah Buyut Jamarut teh muhit kakuatan makhluk gaib nu disebut kuriang teh. Jadi nu bakal bisa mulihkeun kaayaan guru kula taya dikajaba ti tujuh kuriang anu bakal ngabantu ngubaranana. Jadi ceuk kula oge geus teu kudu bingung lah rek dengan tabib atawa kumaha ngubaranana. Teu kudu jadi pikiran ngeunaan hal eta mah. Anu penting kudu dilaksanakeun mah Laras jeung Dewi kudu nitahan sababaraha urang jalma pikeun nyelidik ka kampung kahuripan. Dewi Angrum kerung kajurung kurasa panasaran terus tumanya ka Ki Barujul. Maksud pangarsa teh nyelidik kampung kahuripan kumaha kitu? Cobi dijelaskeun kumaha maksud pangarsa teh pangarsa? Maksud kula urang kudu muruhan sababaraha urang jalma.
Sina nyelidik kampung kahuripan pikeun mastikeun ngeunaan kayaan si Rawing. Anu sarua nyandangan tatu di jero. Engke dumasar tina hasil panyelidikan bisa dijadikeun bahan keur urang dina nangtukeun tindakan anu saterusna ka kulawargana si Rawing. Bener teu Guntara? Oh, bener kitu Laras. Dewi. Jadi maksud pangeresa Ki Barujul mah mun geus aya katerangan anu pasti ngeunaan si Rawing. Kitu deui kulawargana, urang bisa nangtukeun sikap pikeun ngalakukeun tindakan. Sabab ku jiran akang kitu di pangeresa Ki Barujul, pikeun mulihkeun kaayaan dirina si Rawing ge butuh waktu sababaraha poe. Malah bisa wae bakal wis lilatibatan Mbah Buyut Jamarut. Dewi Angrum seri leutik bisa ngarti kana maksud caritan Guntara jeung Ki Barujul. Saterusna Dewi Angrum harita nyarita deui. Abdi ngartos. Jadi maksud Ki Barujul sareng Ki Kang Guntara mah kieu nya Mas. Dina mangsana urang ngalakukeun tindakan susulan teh kudu dina kaayaan si Rawing masih tacan pulih kakuatanana kitu nya Mas. Sakumaha hebatna ilmu silat si Rawing kangaranan keun nyandangan tatu di jero anu parna mah. Tangtu bakal leuwih gampang lah pikeun ngabinasakeunana. Malah bisa sakali jeung si Saraswatina di perenang sakalian. Kitu maksud pangeresa teh nya. Bener kitu Dewi. Kangaranan si Rawing tacan pulih kakuatanana mah kula moal make kudu hese ngabinasakeun si Rawing sakalian jeung si Saraswati pamajikanana. Jadi nukul dipentingkeun ayeuna mah muruhan sababaraha urang jalma sina jadi telik sandi nyelidik mastikeun ngeunaan kaayaan si Rawing keur kumaha kaayaanana. Kumaha kaarti Laras? Mohon kaartos pangeresa. Ngeunaan hal eta mah engke Ceu Dewi anu bakal ngalaksanakeunana. Ngeunaan keur muruhanna mah perkara gampang eta mah, henteu janten masalah aya keur eta mah. Tapi ke ari sakaterang Kang Guntara ngeunaan ayeuna mah nganti oge Jaka Sinangling aya di mana nya? Tah ngeunaan Jaka Sinangling jeung ayeuna mah nganti mah akang meunang beja cenah. Ayeuna mah nganti teh eueuh mulang ka Pilemuran. Ari Jaka Sinangling geus teu babarengan jeung kolotna cenah mah. Sabab geudeun yang ngalaratan jadi pamajikan. Jadi cek beja mah kaayaan kulawargana si Rawing teh keur loba masalah. Adina Jaka Sinangling anu ngaran Rasal teh geus sarua leungit eueuh laratanana deui cenah. Laras Anting paromana jadi ngagedak hegar bangun anu suka jeung bunga hatena ngadenge kaayaan kulawarga si Rawing anu saperti kitu. Karasa eueuna mah ku tulang peungna si Jaka Sinangling jeung si Ayu Manganti. Kangaranan geus ngajadikeun hate si Laras Anting talimakeun we babalasna. Moal jaga-jaga teuing tah akibat nu bakal tumiba kamaranehna. Terus terang ngarasa suka kana hateuna keur abdi mah. Meunang beja kaayaan kulawarga si Rawing saperti kitu teh Kang Guntara. Nya sok sanajan akang geus sarua lebah dinyelama. Nantang tuwe anu bakal leuwih sugema kana hate urang mah mun si Rawing jeung kulawargana geus tumpul rudes. Sakumaha anu diharapkeun ku Laras Anting? Ki Barujul ngararet ka Guntara terus nyarita. Jong-jongan milu ngobrol Guntara. Coba tingali kumaha kaayaan Mbah Buyut Jamarut sugan we geus sadar. Mun geus pulih kasadaranana gancang ka dieu deui bejaan. Sok tinggal kitu kaayaan Mbah Buyut Jamarut. Oh, mun mangga pangeresa mangga. Guntara geus kitu mah terus senggatan tu ngalaksanakeun perintahna Ki Barujul ningali kaayaan Mbah Buyut Jamarut. Sanggeusna eueuh Guntara harita Ki Barujul ngabagikeun panetepna ka Laras Anting jeung Dewi Angrum terus nyarita di barung jeung Seuri anu ngandung harti. Terus terang kula ngarasa capek ieu teh Laras Dewi. Jadi kudu aya ubana ieu mah yeuh. Mun hayang gancang pulih di tanaga teh nyatana
kudu aya naon teh. Kudu aya ubal keur nyirdakeun kacape kalungse kitu teh oge ka ditu nimulkeun kasumangetan. Gampang muruhan jama mah. Dita jadi talik sandi. Kula ge tangtu we, kudu aya buruh kana ieu teh. Dewi Angrum Siri da geus leuwih pangalaman ngeunaan masalah lalaki mah. Harita malas tetepan kaki barujul bari nyarita. Nah naon atuh landongna supados enggal pulih di tanaga teh pangaresa. Sareng kedah sabaraha atuh muruhanana. Mohon da sagarupi oge kedah jelas atuh pangaresa. Jantan kedah anu jelas nyariosna kitu. Bisa aja kawa. Nyobar nama iwati kudu dipencetan we atuh kularas anting jeung Dewi. Suku jeung leungeun carangkeul. Aya dipencetan mah geura aluh jadi laleulus. Jadi genah we kitu mah carangkeul. Jadi kituna teh jadi kana ulat-ulat sarap teh. Pukul laras jeung Dewi geus pada nyaho kumaha kayaan diri kula sapopoe bangsa aya di padumukan. Untuk di baturan ku awewe nu galeulis. Jadi buruh namanya ku di baturan we. Kulana santing jeung Dewi nya. Geus di pepena jeung di baturan sare kulana jeung Dewi mah nya apa isukna kula pasti bakal ngagebrai. Aduh kuduan teh asa kalian aduh. Aduh kelatisne. Ceng hadoy aduh ceng hadoy. Ngartin teh laras. Laras anti rada ngeleme semu anu era beritus kawalon. Ah, tangga sama kalunya wae geningan ah gelekna teh. Nyari abdi mah ku masih Dewi we. Mun ce Dewi siap nya. Kitu wae pangga sama ieu. Nya, ulun teh maksud kumaha kitu. Ah, pangga samanya abdi mah geningan we atuh pangresa. Oh, waduh. Oh, gitu geulingan Dewi tuh. Mangka hade ulah nolak karena paminta kula yuk. Kitu ge mun hayang ningali dari kula isukan ngagebrai jag-jag deui. Sumangat lah sumangat. Kumaha Dewi bisa ngepeuting sakamar jeung kula? Da lelas anting mapan kumaha di dinya? Tenang atuh pangaresa, ih menit sabaran pabanget mah ih. Abdi sanggi masalah santing mah bade bahkan apa menurutna pangaresa aslina abdi wasina gitunya. Anu penting mah pangaresa tiasa enggal pulih di tanaga. Margi abdi sanggi masalah santing bade ngandelkeun deui saha. Hina ngabujurkeun pamaksadan upami sanes pangaresa sareng Mbah Buyut Jamarut mah lese. Kula jadi terus kumetap yuk. Hayang gura puting we, hayang gura puting. Wah, sekabayang di kegepan keduaan. Aso ini. Ayo no, kula rek mali hula. Ngerasa ger. Kula rek mali hula ya, laras Dewi. Ki barujut sengkatina diukna tersingalkin tepas rek kadon mali hula. Laras anting netip ka Dewi Angrum beritus nyarita. Gitu geningan ki barujul mah ceuk. Bari upaya tacan aya hasil. Tapi anggar we geuning pamegeut mah kitu minta diburuhan geningan ceuk. Ah aya-aya wae aki-aki badot teh ceuk ah. Heukeun wae ulah ambek Nyimas, da kumaha atuh? Urang tetep kudu bisa ngayunkeun kahayangna Nyimas. Bisa melihat tehna kitu. Heuh lere ka sadeui urang minta bantuan mun lain ka ki barujul jeung Mbah Buyut Jamarut mah leres teh Nyimas. Peda eta tacan aya hasil. Hapan masih keneh rek dipacu deui ku cara jeung upaya anu sejena. Ah dasar laki mah kitu geuningannya can naon-naon. Ngalaksanakeun tugasna can merena can kumaha. Tapi masalah anu hiji mah geusin agem ditaku hanteu nya. Siap-siap mun kitu mah Nyimas, urang teh kudu ieu di ngalujang ka kitu deui. Ah naon ari eceuk. Nya kudu biasa-biasa we urang ngalujang ka jeung kadupangal meureunan. Kitu teh ari eceuk mah Nyimas.
Abdi ngarti cek ngan etawe beruana nanti minta anu kitu wae geningannya mes-mes minta ngadu jangkrik ngadu pangal padahal ker abdi mah meningkene mayar atau mere hadiah we ah atau nabi mihunkan perhiasan ku abdi pasihan lah daripada yang adu jangkrik ke masih. Hai ini masnya tanda itu segala sebernama ah kumaha atunya lamun tadi beruhan lah pasti lah laki mah gitu can benang mah anu dipikah hayang nah dan negrek atau dah mau butuhin kuburuhan jeng barang ke baru jual mah nyimas cek kecil oge ken wae dah kangaranan perjuangan mah kudu ayah pengorbanan nyimas anu penting mah ngke naon anu diharapkan ku nyimas salah anting bakal jadi kenyataan sukses pokoknya mah gitu nyimas bahkan uci oge sarwaya mulai ngerti mulai nyanyi ah gustin agung teku ante ditamu wala ah si sedut teta lah teku hante wani nanti wani sariak layung rek nyelanggela neangan jelma anu bisa jadi calik saritea nyimas kangaranan bakal diburuhan bari ngalaksanakan perintah ti nyimas ma mal aya anu rek nolak atuh nyimas mungkin sapa etama diatur ke cedewi cik jalmana kudu anu benar-benar bisa dipercaya jeng mampu cik malah kudu bisa segancang nawe dina lakon gawena gitu cik kena masalah buruan mah gampang etak mah nu penting mah nyala kasih lah nu cita silakan ke urang justru etak ya mas justru etak mana urang teh kudu siap ngadu jangkrik aku hantunya iya warana perjuangan jeng pengorban tanya masnya kitu diantara nakaya nu lumangsung di paguron topeng laras anu tempatna nyata di mahna almarhum juragan Gandara nu imah jeung sakabeh raja kayana di hak sapirna ku laras anting tunda nu kacarita caturkeun harita jaka sinangling anu keur lumampah rek kaguha panamping wanci harieum beungeut mun dina alam kiwari mah jam 7 peuting harita jaka sinangling waktu ngambah ka salah sahiji lembur kapaksa kudu milu mondok di salah sa imah-imah warga pangeusi eta lembur diparengkeun aya pribumi salaki jeung pamajikan anu geus araya umuran kawilang hade-hate sarta ngakutur narima jaka sinangling pikeun milu mondok di imahna lantaran tacantar luheun sigana mah harita waktos sina seueup.